Iwatul iman rahimakumullah, sekali deui malah mandar di atas nama keluarga besar Bapak Tisna kali Ibu Fatimah daya deui nu dipetot daya deui nu disuunkeun ka Iwatul iman rahimakumullah. Anjeunna ngagaduhan maksad bade ngadahupkeun putrina dina dinten anjing, mudah-mudahan ara anjeunna doaan dijantenkeun urang kalih dina rumah tanggana anu sakinah pinuh kumawadah salam warahmah. Mangga Iwatul iman rahimakumullah sabaras teu nyakolting kana waktos kalaksanaan Ustaz cenah siap urang kupingkeun, urang siapkeun pangdangu urang, siapkeun soca urang, siapkeun manah urang kanggo nampi naon-naon ke anu baris dipadarku ke sana Ustaz. Ka kesana Ustaz cenah bulin PD waktu sangat. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyajladu imanan ma'a imanihim. Bapak Ibu Sohibul Maqasid sadayana nu hadir, santriwan dan santriwati, alhamdulillah salah satu skenario Allah yang tidak pernah saya bayangkan adalah saya dapat bertemu dengan jamaah yang ada di sini. Walaupun sebetulnya dalam pikiran saya jam 1 udah sampai. Ternyata luar biasa. Manusia sudah mulai berjubel dan mereka sudah tersingkirkan. Corona sudah hilang, dalam berita diganti oleh Yana. Dan ayeuna mah fokus kayana ayeuna. Corona tos leungit ayeuna mah Bu. Dan ayeuna mah nuju fokus Yana jeung orai koneng. Salah satu yang gampang kita pahami, manusia ini sedang capek sebetulnya. Bakat tingkul capek tinggal Bu dugikeun ka kuncen wae nu teu make ilmu dipercaya. Coba dipercaya sampai mendatangkan 15 dukun sasumedang. Teu kapanggih eta nya dan Yana ari pek teh ngaringkuk di nu ngora. Tah hebat eta nya. Mata nu boga anu gaduh nu ngora mah babari eta teh Pak. Moal kapanggih ku mabes ge. Nah, karena apa? Karena manusia udah capek sebetulnya. Kita udah capek. Dugikeun ka bakat ku capek ku Covid nu kieu we dipercaya. Jadi bagaimana kita mau berjalan, bagaimana kita mau maju, berkembang, ternyata memahami agama saja sudah mentah seperti itu Pak. Karena mulai nama dayana terus kapenaknya. Ayeuna mah nu aya we di imalahnya. Dan dia bagus jadi viral itu. Hesek paling rekana TV aja. Ya, maka sahur Nabi betul. Kalau Anda ingin tenar, kalau Anda ingin viral, maka kencingi sumur tetangga Anda. Maka dia akan viral. Baik diomongin ge, tapi viral. Nah, seperti itulah. Dan ini terbukti hadis Nabi seperti itu. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini kita tidak terlalu panjang lah. Kita ngobrol aja Bu ya. Nanti ngobrol sama saya. Nah, saya jarang ngaji Pak, ngobrol. Sabab jamaah malah mau dibawa ngaji sok ngobrol. Tapi lamun dibawa ngobrol sok ngaji kita, mana kurang ngobrol, ngarah ngajinya. Nah, begitu. Satu hal yang harus kita pahami. Begitu ya. Karena ada pengantin mah Bu, teu kudu dipapatahan. Sabab naon justru yang dipapatahan mah urang ya. Urang nu baringung gitu. Ari anu baru mah anjing barungan. Iya nu bari ieu badaringung gitu rek kumaha ieu teh. Rek diteruskeun salaki eta keneh nya. Bojo eta keneh ari teh diteruskeun sieun teu meunang deui. Maka tah eta kudu dinasehatan mah sebetulna mah. Nah, kenapa Bapak-bapak Ibu-ibu? Satu ini ya, ada 3 rahasia hidup manusia yang diperlihatkan oleh Allah setiap hari. Termasuk nanti nyambung jeung jodoh. Dan jodoh mah tinggal we, lamun teu pida dieu Bu moal nyambung. Kusabab jadi jumpa surat jodoh nyambung Pak. Dan di Quran lagi sok kena teh sok aya we tinggal Bu pijodohan mah neng amar sepatah sama tidak dia entah ya nah sababna kan saruha
Tapi lamun mau dijadian neng ama sebatagor sun batagor abdi mah baso tuh geus beda. Rek nyambung kumaha engke. Begitu dia neng ama resep balon sama. Kabeh we sama, uang beda. Tadi pidodeun. Pokona mah lamun ngangan jodoh tinggal we nu sarua kabeh pokona. Lamun itu nyebutkeun neng resep batagor sama. Neng resep belut sama. Samakeun terus dah sok. Nanti dibalik aja keselen jadi we jodoh. Nah, tetapi yang paling pokok itu adalah apa? Ada rahasia hidup kita yang setiap hari itu dipeter oleh Allah dan kita merasakan rahasia ini. Yang pertama adalah mata nafsun bi ayyi ardin tamut. Setiap hari manusia tidak tahu di mana tanah akan diinjak, termasuk nanti matinya di mana. Kita nggak tahu, Pak. Saya nggak tahu akan diinjak di sini ya. Dan sering ke Tasik, kaliwat we kadipaten itu. Aslina sering saya kesini ke Tasik, ke mana, ke Pangandaran, tapi sering kelewat. Tapi ternyata baru ataupun Qadarullah hari ini saya menginjakan kaki dan ini sudah dicatat di Lauhil Mahfuz. Quran surat Al-Zukhruf, daun saja yang jatuh ke tanah mana itu sudah ada catatannya. Makanya tangkal wae daun Pak aya di Lauhil Mahfuz, makanya urang ragat teu jelas. Ya. Ya, mata kamari yana geus aya di Lauhil Mahfuz nah teh. Manehna teh kudu kitu eta teh nya. Kenapa? Karena sudah dalam catatan-catatan kita. Kenapa demikian? Karena Allah itu memberikan sebuah gambaran hidup manusia itu tidak tahu. Makanya kemarin Ibu, Bapak, kemarin ada orang yang sudah divaksin 3 kali. Pikirannya lah untuk divaksin panjang umur sakit we. So, dan mau kadinya lah, mau teh kadinya, nu divaksin panjang umur sakit itu pikiran teh. Makanya Bu, Ibu niat divaksin buat apa? Divaksin hoyong naon? Hah? Hoyong yang bantuan. Hoyong sehat, hoyong kamu. Ya. Bantuan. Kamu hoyong kamu gambil, arasuk kamu udah bil, teu kudu balanya, nemongkeun kartu vaksin we. Ini urang mana urang kadipaten dari naraon, bade balanya moal kamu ilebar gitu vaksin gitu. Tapi sebetulnya enteng. Kenapa? Ketika ada orang yang sakit kemudian ditanya oleh Nabi, "Ma dawauta?" Kenapa engkau ataupun kenapa engkau itu berobat? Ya Rasulullah, fa'anni bisiha, saya ingin sehat. Kadzabta, bohong kamu. Fa'innaka karohiyatal maut, engkau ini takut mati. Jadi jami mun teu terus diubar sieun maut Pak. Ibu diparaksin, bapak diparaksin, da hiji naon sieun maut. Dalam teh sieun maut mah jalan, tinggal nu gelo, jalan we. Saya nerangin di mana-mana, nu gelo mah teu di masker. Ya, tapi dugikeun kain aja raja, malahan teu di calana. Banyak di masker dari calana kan era dimulai lagi. Batak jaralan we sarehat Bu sugan katingali kamari aya nu gelo ti luar geuningan Covid 2 dinten jual cager. Di parios ku psikiater teh nanya jual salager cenah 2 poe. Aya teh ditanya teh nu gelo teh apal sugan teh keur gering. Kenapa? Karena orang itu kan seperti itu. Maka Ibu, kalau kita takut mati itu wajar dan itu manusiawi. Kenapa? Karena manusia takut mati itu adalah naruni. Itu adalah nurani manusia dan itu tidak ada masalah. Cuman divaksin tidak menyebabkan orang panjang umur. Eta gini kan aya artis. Ya, tabrakan tinggal pamajikanana 28 tahun, sawogena 33. Bari anu kuduna pecet teh supir. Baik supir macan divaksin teh. Supirna macan divaksin. Budak can divaksin salamet tinggal ngaceleng anu tos divaksin 3 kali ngadon-ngadunkeun. Tah mata kitu. Nah anu can divaksin barangnya. Ya. Ya, maksud saya adalah apa? Jangan terlalu percaya bahwa itu adalah akan memperpanjang usia kita. Karena kita pondok dan panjang itu bukan urusan di obat, karena itu urusan Allah. Eta ku Allah dibuktoskeun sakitu we. Kalau saya memahami Ibu kejadian itu luar biasa. Allah rek bikin skenario. Walaupun sekarang ada ahli epidemiologi dan menteri sudah ngomong akan terjadi level 3 lagi PPKM nanti di bulan Desember. Terus disingsil nanti nggak Pak. Budak ayeuna jalmi geus secara raja. Nanti Desember tanggal 18 Agustus atau Desember itu akan naik lagi PPKM jadi 3 dan semua akan lagi di apa? Mereka akan diam lagi di rumah. Saurna virus ayeuna Desember beuki ganas. Kendai beuki ganas masa ulah beuki seblak we. Ya, riweuh lamun geus beuki seblak virus Pak, pabeulit jeung bojeng barudak. Mau beuki basoan geus riweuh Bu ka urangna. Bae beuki ganas mah terus hujan kieu lah teu naon. Tapi
Orang kan kalau terus nanti ya, orang kalau terus ditakut-takuti, ini nilai antibodinya turun. Ini udah naik antibodi, udah bagus. Kata Ibnu Sina, kalau orang ingin sehat, abur. Jangan mau yang sehat abur gak sopak. Tapi lamun jami ayamnya di imah, ada teh gering, sakit tuh. Mata di kaina, kamar kita usasi, cari cing di imah, gador garing. Marah loba, kencarkeun kamari, barebas, sarare hati enggak. Timkurin kamari di panganara. Tadi narek tinggali cai, ngadon tinggali jelema. Papulit jelema itu. Bukikeun ka sauna, nepikeun ka akhir ataupun di awal Desember itu sudah di booking itu. Sudah tidak ada tempat lagi yang kosong. Nah, tinggal sarare. Seharusnya, maaf ya, seharusnya berdoa para pejabat itu, doakeun cing sarehat orang Indonesia akhir tahun cing sarehat panjang umur. Lain disimsieun wae. Jadi itu mau beres-beres. Ya. Kenapa, Bu? Karena Nabi ada yang sakit, ditengok oleh Rasul. Kata Rasul, "Fabasyarahu bin nafs." Engkau mudah-mudahan sehat, engkau mudah-mudahan sembuh. Orang ini mengatakan, "Ya Rasulullah, penyakit ini tidak mungkin sembuh. Tazuruhul kubur." Kalau ini kena pada orang akan mati katanya. Cek Nabi, "Madon muka payakun." Nanti apa yang kau sangkakan akan terjadi kepada dirimu. Pamata, besoknya dia meninggal. Sababna ari alamah kumaha urang. Lamun jami di alam dunia, loba retorika yang sering kali memberikan negatif, itu akan negatif. Awas nih bahaya Desember, itu akan begitu. Coba lah mungkin Desember akhir tahun sok normal. Kalau semua ngomong itu jadi doa, itu jadi doa. Sok lah kurang kadipaten lah ini mah doakeun cing sarehat sadeuna. Lah sakit tuh nya cing panjang umur Bu, beres sakit tuh ge. Ya. Kenapa? Karena ini tidak ada lagi kekuatan kecuali apa? Kekuatan orang-orang yang soleh yang akan mendobrak, ataupun yang dobrak apa? Statement, kata-kata mereka yang mulai itu akan menurut kafir. Saya ngomong begini Pak, bersiko jujur. Tapi dah kudu sehat atuh. Disingsieunan. Ari nu gaduh gaji enak Bu, eureun deui di imah ngeunah. Ari ustad. Tah ustad di lockdown kamari, tunggueuna loba budak. Bojona di lockdown. Nah, itu dia guys, Ustaz Parah itu guna kuma lockdown deui jadi download bojona. Kalau kami kapan? Baik, dan ngagantian anu marah kamari nya. Jadi sebetulnya manusia itu kan ente. Makanya ibu, bapak, ini jodoh manusia itu udah hebat. Nah, neng Linda gigi ka urang kos. Nah, urang dia teh karasep. Ya. Nah orang dia teh ganteng neng sanes karena tanah Anda akan dipersatukan dengan tanah orang kos. Kaitan usaha Allah rahasia begitu. Orang dia kawin jeung urang ditu der kawin ka urang dia. Cek urang cacing atunya salalamur we ngarahkeun ngabring atuh cenah ari di lembur mah tinggal kok teu bisa kitu Pak. Karena apa? Karena mungkin salah satu hal yang kita tidak paham adalah setiap tanah-tanah ini akan menjadi saksi nanti pada yaumul qiyamah. Makanya kata Allah dalam Quran, "Ma tadri nafsun bi ayyi" itu artinya tanah naon manu di mana wae, itu tidak tahu kita akan di mana dipanggil Allah. Mata ibu ayeuna teh istri teh tos langkung seueur di Batan Pameget Pak. Saurna informasinya dan 7,8 miliar itu perempuan sudah lebih banyak dibandingkan dengan laki-laki. Yang sampai satu negara 20 perempuan 1 laki-laki. Estonia. Di Estonia itu perempuannya 20, laki-lakinya 1. Tidak laki hiji, ku 20 urang. Patut. Batak kemah aki-aki ge geus eueun naonan dilebut eta mah. Mun sabab eueun deui nu aya we eta dikakasa. Batak nuntut aya jarang jagene gerak karawin neng. Aslina naon engke tinggal aki-aki biasa. Pansal Nabi di antara ciri kiamat khamsina imra'atan rajulun wahid. Nanti perbandingannya adalah apa? 50 perempuan berbanding 1 laki-laki. Kalau kabur dia pasti kiamat. Hese neangan lalaki. Dan lalaki mah bu gampil Bu istri mah. Aya 2000 istri eueuh lalakian moal namahan moal jelema. Nya 2000 perempuan tidak ada laki-laki enggak akan nambah orang. Tapi lamun aya 10 awewe aya hiji lalaki bakal namaan besok.
Kenapa? Karena kuncinya di sana. Makanya Rasul hebat kasih ciri kiamatnya. Laki-laki 1 berbanding 50 perempuan. Artinya nanti oleh perempuan itu akan terjadi kiamat kalau sudah kelebihan. Sekarang udah kelebihan. Di dia wetos tinggal. Ku bapak ibu eta. Tahu tinggal. Ibu, di dia sabar hiji ibu-ibu. Sabar hiji ini wanita. Etang jeung lalaki. Asyungkeun sugat terarangga gitu. Kenapa lalaki namang sakitnya? Bukan, tapi apa? Emang kondisinya seperti ini. Di samping kedua, kenapa Bu? Karena perempuan itu ini daya tangkapnya lebih kuat dibandingkan laki-laki. Bab pengajian, nah istri lebih kuat Pak. Maka pengajian di mana-mana pasti loba awewe. Sabab iya nanti 45.000 kHz dia lebih kuat dibandingkan laki-laki. Jadi dan harus mengenai. Makanya oleh Allah disebutkan wajah lakum sam'a wal absor ke pamegat baru nanti kepada hati. Tak istri mah iya dia. Nanti istri mah sakala kadeki naon ge. Asli dah Bu, naon we kadare lalaki mah awewe mah mun lalaki mah tah aku cuek we. Mah itu cenah. Pak itu singal tatangga geus meuli TV di ari mah masuk. Kade tagala kadeki, teu enggak kadeki we. Tah awewe cirina. Punya begitu awe mah tipina can tapi kadengna mah geus tepi. Karena apa? Karena itu kekuatannya luar biasa. Lalaki mah cuek we, batur meuli naon wae jarang Bu. Anu sugan teh maksudnya minta bita batur geus meuli di mobil jarang lalaki mah. Naon sababna? Da teu kadarenge. Ya, maka pengajian balobana awewe naon sababna? Da ngaji mah ngaji cepil. Inna waja'ala lakum sam'a wal absor. Kayak mulai lalajo kayak lamun aya Persib saat kalau lalaki main bareng aya Persib Bu, terus aya ngaji teh saat atuh di Bandung aya dugi ka Batam bisa liren ngaos naon ayeuna punten aya Persib main aya sadaerah di Kiara Condong di Bandung eta mun aya Persib teh aya pengajian tinggal nya. Kenapa? Karena ini laki-laki yang nonton. Kemudian wajah lakum sam'a wal absor wal afidah baru nanti masuk ke dalam hati. Ibu, bapak, kenapa kita harus berbicara tentang ini? Karena Allah menjodohkan kita. Cing, ari Siti Hawa diciptakeun ku Allah dina naon? Nah, tulang rusuk, tulang rusuk teh mana? Nah, kan salah nunjuk. Tulang rusuk mana? Di dia duit ka dieu tah eta tulang rusuk. Kali dia 12, kali dia 12. Nu ieu tulang punggung. Tah nu ieu nya. Nu ieu tulang punggung. Makanya istri jangan dijadikan tulang punggung. Nanti akan rusak rumah tangganya. Paham? Istri itu harus dijadikan tulang rusuk. Dan tulang rusuk itu 24. Yang dijadikan buat istri kita satu Pak yang ini, yang kiri kan. Nu kiri kenca nu luhur tah ieu. Hiji we ieu, teu sadayana. Terus ada yang hiji wae capek ngurus nya balawora Pak so ngurus domba mah nama dijual ngagedean 3 juta ngurus bojo sok dijual ya meuli mah Mesti kurang dimurahkeun ke hese pada dijual teh. Normal mah tinggal di satahun geus jadi. Sabarang ieu Pak Haji, 1 juta sekios 3 juta geus beli ku abdi. Bojo sok urus Pak, dijual aya meuli mah. Moal naon margina da ti dieu tah. Ti dia diciptakeun tulang rusuk yang sebelah kanan atas. Makanya begitu Hawa diciptakan dari Adam dari sini. Gitu. Kenapa? Karena tulang rusuk ini rawan. Dia paling rawan dan tulang rusuk ini adalah tulang yang dia apabila ada masalah sulit disembuhkan. Sulit. Maka awewe malamun aya salah di lalaki hese leung. Da istri eta mah pamangkat mamu ada di dia Pak tulang punggung. Kalaupun ada kesalahan istri gampang ngahampurana. Pak hampura mama geus mah da bapak geus teu inget bae dihampura. Nya mama kamari salah ka bapak keun bae dihampura. Tapi lamun bapak kabojo kade mah hampura bapak. Oh tidak bisa. Bapak hampura tuh bari usaha deui. Wah, kamari ge 2011 aya keneh. Eta teh napal di dia lila leungitna teh. Kenapa? Karena emang tulang rusuk begitu. Berbeda dengan tulang punggung. Makanya kuncinya dalam proses pernikahan itu terjadi perubahan cinta. Itu karena apa? Rusuk dengan punggung itu selalu tidak bersatu. Tak tolong mah di dia Pak, tapi ia sumber masalah. Di dia sumber masalah Bu. Istri mah di dia, tapi dia kalau sudah masalah sulit disembuhkan. Ya. Nah,
Kenapa? Karena sudah ada perubahan. Satu, punggung dengan rusuk itu ketika digabungkan itu tidak pernah akan bersatu kecuali dia bersatu kadir. Lihat Bu, nanti kadir nyara rambut kita. Tuh, kita nyara rambut Pak kadir tuh, kapeng karet. Maka di dia ngagantung, maka ngagantung di dia ayahnya nyambung. Makanya kita bisa sholat. Kenapa? Karena itu digantung oleh Allah. Tulang rusuk itu menggantung. Kalau tidak ada dia ataupun tidak nempel ke punggung, itu nggak bisa. Makanya istri atau suami harus menjadi sandaran istri, begitu. Jadi ulah seueur bojo teh nyarane wae dina naon. Katingali bojo teh nyarane dina naon dina tembok. Unaon mama nyarane wae ada bapak teraya semua. Mama teh bapak teh nyarane dina tembok. Ya kalau malah aya bojo nyarane begitu kamlotek kieu. Unaon ibu nyarane wae? Ya saya tidak ada tempat bersandar kecuali tukang lotek. Nah, sampai seperti itu. Makanya nanti perubahan siklus manusia ketika menikah dan sebelum menikah itu dirubah oleh dua kalimat. Satu mahabbah, dua mawaddah. Sebelum kawin itu namanya mahabbah. Kalau sudah ijab kabul itu namanya mawaddatan. Sekarang ya, tinggal. Kalau mahabbah bagaimana? Kalau mahabbah itu adalah cinta yang diikuti oleh syahwat. Tapi kalau mawaddah itu cinta yang diikuti dengan nilai ibadah. Bakal benten. Sok menuju mahabbah mah Bu, memeh kawin, cacan ijab kabul. Calon lamun titajog dirawu. Aduh main sih, lihat-lihat ya sayang. Ya ini aku berdarah kesini digelom Pak. Ningali barudak airna sih kuring. Ya Allah eta digelom sakitu biasa lagi. Nu inungna we tara digelom. Eta mah digelom ya nanti hati-hati ya. Luak dia ke jalannya ya. Digenaheun teh. Ya. Ini harus luak dia ya supaya untuk tidak ditajok lagi. Akhirnya Bu dibilang ya nini mat eta Pak. Dijadi ke teh ngeunah Bu didoakeun teh. Hati-hati ya sayang. Kan untung ada di pinggirmu coba. Jebret ya Pak mawadah. Tah mahabbah eta mah jebret mawadah. Berubah ijab kabul. Bojo diporos kacau kawakan mah kasusukan. Hah, ieu mah tulungan. Oh, sengku galungeun sorangan. Nangkewes nah. Lain pan tadi mah tinggal diudak jadi mah Pak. Tadi mah pan diudak bugireun ka dilamot geutina. Ya sakitu kol kikilan dina palugat tadina ya. Dina susukan mancing sabar cenah. Apa yang berubah? Enggak masalah, ini apa yang berubah? Karena ada satu mawaddatan warahmatan ataupun mawaddatan wahabatan. Ini pakai hak, yaitu pakai dal. Hak mah lembut, selalu lembut. Dal itu cenderung keras. Pada ngebaso alim warar coba. Ngada-ngada warar gue nih. Dan sieun lamun lain sagala hayang sieun putus. Cenah ieu mah cadi kawin geus sagala bersih bapau cenah ya. Nya mata atuh nae bade naon atuh alim cenah atuh suaradag cenah. Nan atuh hoyong naon baso alim cenah. Cilok alim, hoyong nan atuh geulis atuh atem ieu teh tinggal loba duit cenah. Ini cenah duit teh kajajanan pisan. Ieu saat teu kedah kitu lah cenah nae mah. Insyaallah kehadiran A juga udah cukup bagi saya. Saya tinggal lebihkan kabak kating di tawaran nawe Bu atuh balon nih nanya balon di tawaran mun kangenan atuh balon kang bisi we beres Bu tinggal tos jadi mawadah begitu dijawab kabul neng hoyong baso cikene dahar atuh dia mau kasih buruhan atuh semua kedeui asuna baso mah jam 12 akhirnya jam 12 balik iya pas jam 12 engke asuna can salat aneh teh hayang baso atuh engke naon atuh cilok atuh cilok cenah mending kawe baso isu eta Bu sampai akhirnya si pamajikan atuh neng teh hayang balon geus naon maneh cenah balon akan keur bobogohan ditawaran atuh cenah ari ayeuna jadi laleugitan sih teh kumaha ya teh tah eta Bu bedana mahabbah jeung mawaddah sakitu nggak gila Pak wajala bainakum mawaddatan. Ini hebatnya Allah merubah sistem hati dalam setiap detik itu luar biasa. Sekian detik Pak bukan bertahun-tahun dan telamin
ayeuna ijab kabul isuk disaroba atuh aslina. Makanya seartis ku sadinten sawengi jong langsung putus. Naon sabar daroba tina mahabbah jadi mawadah. Da mawadah mah ya ibadah. Memeh kawin tinggali apa segala dibawa. Roti bakar, martabak, sate geus dibawa cek supaya cek indung teh neng ini bager cenah calon. Geus jadikeun asina. Dibager ke segala dibawa. Beres ijab kabul. Saminggu tadinya roti bakar eueuh. Martabak leungit. Sate duka ka mana? Neng taroskeun ka sia mana sa martabak anu memeh kawin cenah. Biasa ke nu ngaminggu mah teh cenah nuang martabak jeung roti bakar. Tanyakeun ku ieu teh budak teh mah. Harus si mana haruskeun roti bakar sareng martabak. Bedakeun ka indungan. Nu dagangna maraos. Enteng ngaji lah sakit tuh Pak. Jadi nah nu ngabetkeun kana naon? Tah dugikeun ka aya lagu Pak ku cinta. Dodar gelap, hujan badak dodar gelap. Dituju sok geus kawin. Bapak ieu mama di kebon dodar gelap. Kuningan. Aku sudah dijemput tadi ngiuhan sebenarnya dirinya dan baik selalu kacetar gitu. Pak ngagilak sekali sebetulnya ngagilak sekali. Jadi wajah Allah bainaku makanya pakai bainaku mawaddatan warahmatan. Tapi kuncinya ada di mana? Bisakah mawadah ini selalu diselipi dengan mahabbah? Ini harus berjuang. Kalau tidak berjuang tidak bisa. Nah itulah kunci yang pertama. Jadi Bapak Ibu, di mana kita harus atau di mana tanah kita akan atau yang kita injak. Makanya kata Rasulullah, apabila Anda sholat wajib di tempat ini maka berpindah. Untuk apa? Agar nanti banyak asar-asar yang kita injak dan itu banyak saksi dan yaumul qiyamah. Kan kayak ini. Ibu lamun sholat kali dia wajib, kayak sunat kali dia. Karena kita dianjurkan ke Rasulullah untuk apa? Agar nanti banyak tanah-tanah yang diinjak oleh kita dan nanti akan menjadi saksi pada yaumul qiyamah. Sampai Nabi mengatakan apabila ada tanah yang kau ambil bukan hakmu, nanti pada yaumul qiyamah nanti akan dikalungkan seukuran beratnya tanah itu. Itu jelas. Sebagai apa? Manusia goib, dia tidak tahu skenario Allah. Di tanah mana dia akan mati dan di tanah mana dia akan dikuburkan oleh Allah dan tanah mana yang akan menjadi saksi bagi kita semua. Itu nomor pertama. Saya kemarin ngaji Pak di Bandung, ada ibu-ibu kebetulan suaminya COVID, dia COVID meninggal di rumah sakit, di COVID-kan dulu. Ini namanya standar SOP tindakan preventif walaupun belum COVID kedua. Itu namanya tindakan preventif. Akhirnya hari Jumat dikuburkan. Sahabat Pak, lamun ngantunkeun di dia, cantan pos dikuburkan dia. Biasa di dia ngantunkeun dikuburkan di Bandung. Di Bandung di sana ka dieu, pacet urang maot di Bandung, cari ciga di Bandung atunya. Teu dibawa ka dieu, tapi ku Allah tos dikitu tah. Di setting. Karena itu ada skenario Allah. Makanya dia meninggal. Suaminya meninggal. Hari Jumat meninggal dikuburkan di Cikadut. Cikadut itu TPU untuk Covid kemarin. Akhirnya hari Senin hasilnya negatif, dibongkar kuburannya, dan ternyata begitu dibongkar dialihkan ke Garut dan negatif. Si ibu ini nanya sama saya, Ustaz, hari salaki abdi di Garut ditanya DT ku malaikat. Hari ibu non maksudnya pan kamari cenah di Cikadut tos ditaros. Pan dialihkeun ayeuna teh cenah mayitna teh ka Garut ditaros itu ku malaikat. Cik simbeun teh duka tuh tanya ka salaki. Jeung namahan masalah ka Ustaz cik itu. Tapi Bapak Ibu jangan dianggap enteng. Si ibu ini terus memakai saya. Sampai saya nanya keliling ke ulama-ulama di sana di Bandung, ditaroskeun Pak Kiai, Kak Kiai, ditaroskeun ka guru-guru sim kuring. Eta ibu aya nu naroskeun, eta ibu maksana naon harus kitu. Mun kan kun lanceuk teh di Cikadut sen dikuburkeun. Kan eta teh ditaros ku malaikat. Tah dinten Senin negatif dit. Alikeun ka Garut ku abdi teh. Eta teh cenah diulang teh patarosanana teh. Da sim kuring hawatos beli di Cikadut lancar. Oke pindah ka Garut cenah bisi teu lancar kumaha? Atuh tinggal malikeun we. Mudah-mudahan di Cikadut can lancarnya. Da can hasilna kaluar. Oke begitu kaluar hasilna di Cikadut di Garut jadi lancar. Nah, ibu dol kadinya tuh. Mun da usah cenah sampai saya nanya, Pak. Saya nanya Kak Kiai sampai betul. Ya cenah emang teu enteng jawabna. Tapi kan anu ditanya maro.
lain jasadna eta ge sugan jawabannya artinya hese sampai Ustaz kan kalau meninggal ketika musibah itu kan dia apa? Kalau dia karena musibah itu kan syahid. Betul. Kumaha lamun maot APP hasilnya negatif. Syahid keneh teh. Lieur deui. Jadi Ustaz teh lieur di Bandung teh eta. Dikira nu mekan karopit. Masana rek ku panyakitna ieu loba pertanyaan anu nyalauneh. Dan ini terbukti sama sekali. Dan ternyata Allah punya jawaban di Quran. Orang mati di tanah itu belum tentu dikuburkan di tanah itu. Karena Allah akan mengembalikan jasa dia dari saripati tanah. Kawal raina. Mun aya nu ngantunkeun di Bandung dikurung ke dieu, aya kemungkinan eta teh bahan teh di dieu. Dieuih deui kan. Rahasia urang. Neng, enjing tos nikah, bade di mana? Duka. Rahasia eta. Aya di gini kurang di Bandung juga. Jeung aawe bawa ka Bandung. Simpul ka mari nikahkeun kaki beres moalin. Pak, mau kawin aja, ngalus yuk. Ngarah beres yuk, ngarah kurangan dahar. Ya gitu, si guri mah budak kayak kawin gitu. Mas pas kawin kan dia guri ngomong. Sok geus mah. Pona hayang kawin, ngomong loba pikiran. Nah si anya santan gaduda mah keun bae, engke dibuka gawe sorangan. Keun we, nu minimal urus pamajikan. Bunga poe mandian eta ge juga. Ya mandian ku Bandung mah mahal. Geus salakina mandian moal poe. Beres nya. Jeung ngarang-urangan dahar sih. Bima jadi opa. Kali PT. Dua poe tidinya dibawa salakina. Pak bade di dieu jadi nambahan dahar atuh. Nah, tapi naon Pak? Danau sababna jalan we, danau teh apa atuh kumaha nya punya. Udah dinikmati saja kalau dibawa pikiran capek. Inilah rahasia Allah yang pertama. Yang kedua, rahasia Allah yang kedua adalah apa? Kata Rasulullah, dengan siapa Anda akan bertemu satu hari berbeda itu. Tak udah pernah Pak, tinggal. Ibu, bapak, setiap hari bertemu dengan orang berbeda. Yang sama itu yang ada di rumah. Kalau di luar keluar rumah udah berbeda bertemu. Makanya kata Rasul, biwajhin tolkin bahwa sedekah. Kalau Anda bertemu dengan orang, maka jadilah sedekah bagi dia. Saur Rasul kieu, mun panggih jeung jalmi kudu jadi mawa bunga keur batur. Sabab naon? Sabab lebar. Tahu. Bade dilipen, bade diwedak, ari jero narudek mah anger. Nggak bisa dibohongi. Kenapa? Inner beauty namanya, yaitu apa? Cantik dari hati. Kan dua, aya inner beauty, aya inner bau tai. Nah, ini mah inner beauty Bu. Kenapa? Karena ini nggak bisa dibohongi. Saya ketemu dengan selebriti, saya nanya, Neng, itu berapa itu bedak? 13 juta Pak Ustaz. Coba, 13 juta bedaknya. Pantesan sing teh atuh glowing. Anu di bumi 3.500. Maka lu itu glowing, lu nggak glowing. Nah, saya panggil beda ieu. Ternyata sedih lipan ngeresep, lipan nasi ningali lagi ngeresep Bu, dari 8 juta setengah. Wadah Bu, di 12 juta, iya 8 juta setengah. Cing kira-kira banget gitu, halus semua. Lah, nya itu udah mahal atuh. So 21 juta kan ke dia. Beda, sami kan dia. Ibu sabarang lipan. Iya mah 2.500 tuh. Anu dahar balap-balapin jauh atuh. Nu ieu mah umut, tapi kadek. Karena saya sering bertemu dan saya pernah bertemu. Begitu dia dicopotin ini ya, dia sudah tidak pakai bedak, tidak pakai lipstik, aslina halus keneh urang. Itu napa bobodohan si dana teh. Da eta mah mahal ku duit. Da jerona mah. Begitu ada masalah, dia datang ke tempat saya, dia konsultasi, Pak Ustaz, saya begini. Kunaon neng atuh panola duit sih. Suami saya tidak bahagia, saya bertemu dengan dia. Akhirnya apa? Saya mau cerai, tidak bahagia. Tinggal ini. Aslina mah teu kieu. Urang ada emang geus kieu asli. Mata rek loba masalah rek teu kieu. Tidak ada perubahan, meningkil asli. Nah sababna alami, iya tehnya alami, dan kita tidak bisa dibohongi. Ini maya kerja pilkau ditandu mobil wajib. Kalau ada masalah di hati Anda akan kelihatan dari wajah Anda. Wajahnya nggak bisa dibohongi. Maka cek Nabi pernah jenjami teh kudu jadi kabungan, kudu jadi sodako. Biwajin tolkin bahwa sodako. Lamun air nu icalat jangan dulu dua kilo. Norek terjadi kan?
senang wajar ya, udah gak lagi gitu sama murunuk ya bu. Bu itu senang badan nasihat muan, no, tan dagang lagi senang mau iya punya mangun wae, naon nu hiji deui tukang warung acang-acangan gitu. Urang teh jadi resepnya gimana ada bunga ieu tuh balanya. Da ieu mah biasa dibolongan Pak. Mata korban iswa urang teu panjang teu kawas nabi kapungkur, penak jeung diami cing bersih. Teu kedah ngangeun, teu kedah awis tos we dilebet ke cing bersih, diwajib tolkin bahwa sedekah. Setiap hari harus jadi sedekah ketemu dengan orang. Paham ya? Tinggal kurang kali. Tinggal arah mungkin tuh bersihkan. Jangan loba masalah. Dan loba masalah. Budak ngelawan masalah. Garis. Oke. Begitu rumah tangga geus beda deh. Mulai. Cileun naon. Ya saya namanya jadi sampai gede gitu. Mungkin mah poho itu yang begitu geus nagong ge. Iya saya bakal bayar sudah salah ki tara mobian. Antep we Bu, nebikeun ka banda korong nolong. Ah jalan we dan kabaran bayar. Nah, dah geus main bogo deui gitu. Ibu, inilah kunci bagi kita. Jadi diwajibin tolkin bahwa sedekah. Kamari apa salam wae gitu. Bari sedekah kumaha salam wae tinggal nangikeun. Salam covid dan itu teh aya nu kukir kusiku aya. Nabi menyatakan inda muslimaini yaltaqiyani musaffahatani ghufira hatta yaftariqa. Orang muslim kalau bertemu begini, nah begini nanti diampuni dosanya sampai dia berpisah. Dosa murudul kusalama kamari mah kararieu nya atuh dosa teu murudul panyakit kareuna. Kenapa? Karena manusia saling mencurigai, betul kan? Sekarang tidak. Kita berkumpul di sini itu luar biasa. Jadikan sedekah bagi kita. Saya ada jamaah Pak. Saya ada jamaah jujur. Tuang di sana ke restoran, nyana piring nyarira, gelas nyarira, sinop nyarira. Dikaluarkeun tina tas, baji bade tuang mun ieu da nyanak nyarira sana piringna. Nah, cinta tuh saya di dieu da aya. Beli teu bersih cenah. Beli ngomana teu bersih, nyanak senop nyarira. Gelas nyarira atuh jeung samu sakalian mati. Tuang bade nganduk bade nganduk gule dikitu ya. Sieun teh kukumasna ngalungkeun samarana teu jadi. Bade ngeluh ieu teu jadi. Tungtungan ngacol bonteng. Bonteng dicocolkeun kana kecap. Nikmat teu dahar di restoran jeung bonteng. Mesti kudu diperhatikeun, ieu teh apik atau teu boga duit. Ya, gitu cara liga muntah sanes di dia itu dugikan di payunan rarompok aya tuh kaya ibu-ibu eta mah mun meuli sayur disemprotan we disemprotan kangkung semprot ngeunaheun sanitizer tahu semprot ngeunaheun sanitizer ibu disemprotan we geus ada kacekel ku ibu itu semprot cek sukang sayur teh abdi sakalian semprot atuh tah dugikeun ka kitu curigana jali Pak luar biasa ini hebatnya mau biwajib tolkin sedekahun gimana orang bercurigai seperti itu sampai seperti itu Bu gambaranna tapi sungguh dikerja di Muhammad tuh aya jadi salat misal we eta ali bari salat teh ngepes pil di masker sarung tangan kaos kaki eta aya jami misal aya jami misal dicek suhu lah hiji-hiji jamaah masjidnya manehna mulai til 4 manehna til 7 nah nyapu atuh pakekem nang kawe asak atuh tinggalnya lima bumi di dinya aya nu kukus covid di swab sadayana jamaah sadayana di jamaah di swab ada pek anu positif si bapak nu eta ulang dia we putrana nelpon Pak Ustad itu punlan itu bapak cenah ngahulang wae kunaon duka cenah siga nu stres sumpingan teh eta nah cenah jadi abdi mu padahal abdi teh nu sagala ditutupan ieu teh cenah nah abdi nu positif cenah didinya emutan eta oh iya dalas panyakit mah tina pikiran mata teu baru ka pikiran mah sareha nya ya, nuloba maca sok tara sehat tapi lamun tara maca da teu bisa macana jarang aja bahaya ciri covid hiji 2 3 anu teu bisa maca mah teu apal kumaha cirina nya matak neng gitu tong pinter teuing rada belakang saya tinggal
Bu, inilah kuncinya. Saya menjamin pertemuan ini mudah-mudahan jadi sukses. Terakhir ya. Nih, udah jam 3. Terakhir. Rahasia Allah yang ketiga apa? Rezeki kita dari siapa dan dititipkan untuk siapa, itu rahasia Allah. Itu rahasia. Ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Yang membedakan itu milik, rezeki nama batin agen kehendak. Mata tong kabita lamun aya jamin namahan naon bae tong kabita. Sabab tengah jamin leuwih nikmat sakitu. Saya selalu mengajarkan begini, Bu, mun batur ngadan imah, lamun batur meuli mobil keun bae. Tong dipikiran. Nah gitu ini rantang tadi. Pikiran batur ga. Urang batur da tatangga meuli kipas angin. Dan urang asup anginna. Tatangga meuli asup kipas anginna. Orang gitu. Saya ada jamaah di Tasik. Ya, di Tasik gitu, Pak. Gitu. Saat mobilnya 13. Pak ini tuh pada kasih habis 13 mobil. Tapi dikersakkeun ku Allah panyawatna naon sindrom herpes tiap calik dina mobil jok mobil arakeun kieu we da teu tiasa calik dina mobil kitu mobilna 13 teu bisa dicalikan. Alhamdulillah udah menteu boga mobil naon we asup nya sakapeung mah angkat ayeuna kuwi Avanza angkat deui agya nyeresep loba mobil lain loba ngagreb. Ya jamin mah gitu. Terkadang milik diri yang belum jadi rezeki bagi diri. Mata ulah kabita ku milik batur rezeki mah buati urang langkung agi. Sok geura nikmat pa hirup sakit tuh. Nya. Nikmat teh Bu. Nikmat teh. Tong ningali batur pak kinclong, nu aya we. Di nama mah itu batur kinclong tah tinggal 21 juta kinclong teh. Teh nu aya ieu. Pan ari budak 3.000 mah ya angin pan nieu berat itu. Ya, urang lagi gitu dari depan. Jadi memang mas itu lagi pada ku angin. Mas, ku angin wae lah, udah 3.000 atuh kitu we. Ya hayang teh ku angin, hayang ngapa wae kumaha begitu. Jadi kuncinya di mana? Di sana. Paham ya? Rezeki jeung milik benten. Loba milik dan tangtos loba kamari ku Allah dicabut rasa sok tos garing sadaya. Da aya rasa kamari peragi Pak. Endoi dulu kamari. Pak aya rasa tinu dinten cana pe ka rumah makan. Udah ka rumah makan di cana. Sop kaki. Gila bakar. Nya. Teras ieu ku sate. Ngalimat. Jadi imah rasa bukan sendiri mah jadi sagala. Gak kita kopi naon atuh. Pas jadi karasa ieu sebenarnya. Beres Pak, cana we. Parek tuang siang ngagoreng tahu jeung kangkung di bumi. Ya teh rasa deui. Ada waduh ka rumah makan. Sigana ieu mah lain corona, sigana mah hayang ka rumah makan we. Itu nasi teh biasa diweuh-weuh teuing Bu. Kenapa? Karena Allah sudah kasih kepada kita. Makanya ada sebuah keterangan al-mal yastari ta'man wala yastari syaqaf. Orang bisa membeli makanan tapi rasa itu rahasia Allah. Nah, inilah kunci bagi kita semuanya. Ibu, Bapak, rezeki jeung milik beda. Kartosnya jadi ngarah tenang hirup. Entong kabita ku milik baturkeun. Pak budak batur mah tingali simpli jararadi jareneng. Ari budak urang gua nu jenengkeun bae. Buati mah itu 1.000 ke teu bisa ngurus urang. Ya, da budak nu hiji di Jakarta, nu hiji di Bogor, nu hiji di Medan, nu hiji di Palangkaraya. Pan budak urang teu jareneng. Araya we di imah ngabunuk. Ya udah nggak gunung ya. Itu mah rekal puskesmas nelpon budakna jauh, tuntunna dituntun ku batur dengan cerik ya Allah. Naon sabab budakna 1.000 sadayana. Nu ieu mah tadi teh teu jarenna ngageuk we di dieu. Nya, rek puskesmas aya budak nomor 1. Rek WC aya budak nomor 3. Rek dahar di huapan ku nomor 4. Ngeunah di dinya. Tah eta rezeki ngaranna. Budak jalan cantang tuh jadi rezeki. Seperti itu. Yang penting kita jadi memahami. Ada 3 rezeki. An-nikahu miftahu rezeki. Awas, nikah teh mukakeun pantau rezeki. Yang pertama rezeki dari Allah itu 3 kata Nabi. Ida akalta fa'afnaitahu. Yang kita makan lalu hilang. Itu rezeki kita. Candi teda mampu candi kai rezeki sakitu eta kabita. Tah ieu 3 cai 2. Hareran 2 nana. Teu hareran 2 nana.
karena usaha lucu karena susu. Nah, kedoi, berat terus pada beres semuanya. Kalau gue, Bu, maksud saya begini, saya minum ini, Bu, saya minum ini. Ya saya minum ini. Sapi itu minum air begini, itu keluar air susu. Oh, sapi mah ngaleut ya keluar ci susu. Si mukuri mah ngaleut ci susu keluarna ciki. Itu pikir-pikir asa halus kene satu itu. Hayam macokan kotoran keluar nok. Tokanya macokan urang teh banyak. Urang teh di galengan teh pacokan ku hayam keluar nok. Urang dahar nok keluar eta. Cing dipikir-pikir dah mulia kene sabadal mah rezeki mah ku satu. Pacokan di ku hayam urang teh banyak. Urang teh morojoni nok dahar di urang. Ah belit kitu we. Dan saya baru tahu dari mana? Saya baru tahu dari ahli ikan. Lauk nu pangeunahna teh di mana paradna anu urang. Ini apa kapungkur mah ya pacilingan, pluk dirinya dahar ku lauk. Eta teh si lauk teh sok sae Bu. Si dagingna teh sok tom. Dan itu rasa atau idak ikan itu dagingnya jadi bagus. Capluk ku urang, eta ku lauk urang teh hayang lauk, eta tewak laukna ku urang. Nya. Maka sebuka punggung mah lamun ngabiset lauk, terus saya buatna piceun we hampruna hungkul jalawana mantom. Naon eta teh obat, laras itu teh obat lipa. Lipa teh didinya apa? Mata kohon begitu terus nyapluk hampruna hungkul dipikeun jo dipais teh. Nah sunah alhamdulillah lauk teh gede laukna. Padahal ini lauk urang. Ya, tapi tadi makan dikeureuy we urang mah. Nah, Ibu Rizky teh eta. Bios neng atuh. Nggak usah kan harus ganti susu. Datang cain teh. Iya, saya lagi ada perubahan. Ada perubahan. Halo. Nah, assalamualaikum. Nah, brigade, selamat datang. Ya. Alhamdulillah. Harus beres. Nah, beres. Lah? Baca? Apa susahnya? Hah? Oh ya tilu, lu ditedak, beres, rezeki udah. Kata kalau menduang gepuk tong di pikiran kaluan. Bisa gepuk 28.000. Dilebar diantar teh 2 poin pengisi. Nah, enggak atuh ah lebarna gepuk. Mau yang atuh keng sugana gepuk di nu anyar. Tinggal tegedah. Pak, tong diamutan. Maaf naik tahu, biarkan aja. Dua. Asap nih. Kumpulkan. Tamang asap. Jus naya jus. Ya ada tuh pamang atuh. Enggak usah malah nyinyiran. Engke we dilobat padahal. Jadi kabeh pun jeneng mager karena di langsung pusat sehingga piris gini. Panganten terus. Hah? Mau nyata nomor rezeki. Ini supaya jadi rezeki lah. Bismillah. Kaos. Muka 2. Wa idza kasauta fa'ablai tahu. Apa yang kau pakai dan rusak itu rezeki kita. Tadi acung yang diarang ieu rezeki hukum. Nu di bumi mah garantung milik ta. Ya. Bisi aya di dia nu gaduh toko baju eta teh kan pakai batur. Nu lihat mana mah malahan sing kuring ningal aya tukang cukur tapi jabrik. Ini tukang cukur tapi jabrik. Dia sekali menyukurang batur. Aneh gitu teh. Aya tukang baju tapi dikolor. Wah, Bu, ieu na toko dan agreng tapi anjeunna dikasa dikokor we. Make baju rusak. Terus kuring ya Allah ieu tinggal baju loba di kokolor ya. Tapi akhirnya teh nikmat we teh keluar apa teh disenal karena disenal tapi bener Pak di kolor baju sangsang di setara disenal nyeker tapi bener jaminan loba duit hari ulang segala diterapkan tanpa duit itu mah tinggal Pak seueur artosna kitu da eta mah Bu belum jadi rezeki. Dan yang terakhir, watasaddaqta fa'am doeta. Dan apa yang kau sedekahkan itu akan menjadi rezeki Anda dan itu sampai hilang. Maka suami memberikan nafkah kepada istri itu sedekah. Eta harus itu. Kan aya batur Bu geuningan jangan
Ari keur batur mah bro-broan, ari keur bojo jeung anakna di hese anu dilebah, keur batur can tamtu sodako, keur bojo nyalira jeung urang kali tos yakin jadi sodako. Nafkah yang paling bagus adalah ketika engkau menyampaikan kepada keluargamu terdekat. Lain teu meunang keur batur ngan kudu ngukur bisi nu aya di imah engke teh jadi ngabugat tina poe kiamat. Hadirin yang dimuliakan Allah, kunci bagi kita semuanya, rahasia hidup manusia ada 3. Mudah-mudahan yang Linda enjing nu bade di Israena ku Ustaz didoakeun hidup cing barokah. Panjang jodohna, kacana ka yaumul kiamah, dugikeun ka engke hidup duaan jadi dicontohan rumah tangga di ieu lembur. Ku Ustaz didoakeun sing seueur hasud nih. Aslina. Lamun jami didoakeun sing seueur hasud berarti sukses. Santri sadayana ku Ustaz didoakeun sing loba nu hasud. Kenapa? Kalau ada orang yang hasud berarti Anda maju, begitu aja. Ini doa guru saya. Ketika saya pesantren, ketika Idul Fitri, guru saya ngomong begini, cing loba nu hasud maju. Saya baru tahu sekarang. Ketika banyak orang yang ngewa, berarti orang maju. Sakitu. Tak eta rumah tangga bakal loba nu ngomongkeun anu sukses. Nya, soke dia omong-omong gitu di dia sukses rumah tangga. Nya, ngomong kenaon. Nya kan sukses itu sukses salah, sukses benar. Yang penting dia betul-betul menjadi contoh bagi yang lain yang baik. Bapak, Ibu, hatur nuhun sakituna cekap heula. Insyaallah kita panggil sana suartos didoakeun ku simkuring sadaya sehat walafiat. Gampir rezekina, keluargana barokah, urang kali soleh sang soleha. Sohibul maqasid, mudah-mudahan kagentosan deui ku Allah mirikna langkung agung. Qad Abdullah bin Rizwan Afan. Hapunten anu kasuhun kita panggil, mudah-mudahan aya iswa panjang, urang biasa silaturahmi deui. Sakitu wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan jazaga al-ustaz anu parantos Masyanto siama ka urang sadaya. Antos naon nu didugikeun bakal serguna sareng manfaatna kanggo urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kapiatan, kasabaran, katabahan kanggo ngamalkeun ilmu anu nemeh parantos katampi ku urang sadayana. Ilatul iman rahimakumullah, alhamdulillah acara pengajian parantos Pekasan musadacan ditutup sakali deui ka Ilatul iman rahimakumullah. Ibu miwah bapak, alhamdulillah saya belum maksud si nyayogikeun kanggo dicicipi ku Ilatul iman sadayana mangga ulah wakamungkur sadacan mungkur urang sami-sami mencicipi hidangan anu parantos disayogkeun ku Ilatul maksud. Sakitu rupina Ilatul iman rahimakumullah acara dikawi duka akhir. Subhanakallahumma rabbika Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.